Satu cek cek satu cek cek satu tiga. Itu udah on, Bud? Udah. Oh, ini Udah. mah standby. Oke. Standby. Siap ya? Ya. Satu cek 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 headset. Satu tiga. Oke, Budi Budi. So, ayo. Kacamata. Ada. Nggak biasa tak? Oke. Udah aman. Cek one, cek satu. Oke, siap siap. Kamera. Satu. Dua. Roll on. Trek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, saudara-saudara. Hari ini saya mau coba untuk mulai bikin konten musik dan kebetulan di sini ada tamu Kang Nata Nagara ya. Halo, selamat siang, Kang Nata. Selamat siang. Bersama Kang Yayan. Kang Budi Budiman. Halo Metal. How are you today? Fine, fine. Dan bisa And bahasa you, Inggris and you, gitu. And you? Hah? And you? Saya mah fine fine saja gitu ya. Kang Nata, nyanyi Kula naon? nuhun. Wang ieu teh wang bawalakeun lagu baheula. Iya. Zaman-zamanan naon sih? Wah, zaman tikotok di ya. Cilegon gitu. Dicangcutkan. Hari ini kita mau coba cover lagu tapi no name ya. Soalnya ini lagu lawas banget gitu ya. Mungkin tahun 70, 72 atau tahun berapa. Waktu itu juga saya masih umur mungkin 6 atau 7 tahun ya. Kalau orang Sunda pasti pada tahu ya lagu ini ya, Kang Nata ya. Lagu apa sih? Oh, Hatiku Jang Wawan teh. Jang Wawan. Masa cuma gimana nadana wah. Hatiku Jang Wawan gitu kan. Oh. Hatiku Jang Wawan numpak mobil sedan. Sedana Ucutan ucutan di kolong jambatan. Omean. Oke lah. Siap aja, siap. Oke. Kita mulai ya. Oke. Kita bawain Kita aja. mau Coba cover ya. Cover berarti. Cover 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 lagu cuman no name No kan. name, no name ya. Oke, tidak mungkin, insya Allah tidak ada yang komplain ya. Oke, Oke. Siap. Siap. Kita nyiapin dulu ya. Udah. Hatiku Jang Wawan numpak mobil sedan, sedana ucutan di kolong jambatan omean, omean. Hatiku Jang Wawan numpak mobil sedan, sedana ucutan di kolong jambatan omean. Teu boga duit ngajual domba, domba mitoha, mitoha gering, ngajual piring, piringna songek, ngajual cengek, cengekna buruk, ngajual jeruk, jerukna pentil, ngajual pentil, kutil ngajendil. Hatiku Jang Wawan numpak mobil sedan, sedana ucutan di kolong jambatan omean. Hatiku Jang Wawan numpak mobil sedan, sedana ucutan di kolong jambatan omean. Teu boga duit ngajual domba. Domba. mitoha, mitoha geuring. Ngajual piring, piringna songek. Ngajual cengek, cengekna buruk. Ngajual jeruk, jerukna pentil. Ngajual pentil, kutil ngajendil. Teu boga duit ngajual domba. Domba mitoha, mitoha geuring. Ngajual piring, piringna songek. Ngajual cengek, cengekna buruk. Ngajual jeruk, jerukna pentil. Ngajual pentil, ngajual pentil, ngajual pentil. Kutil-kutil ngajendil. Itu deh di lagu aing teh. Kita tadi aing hayang pucat ti peuting latihanana anjir. Pokokna mah sahabat tetap kreatif ya pangeannya. Oh. Ngobrol heula atuh itu. Geus lah, da ieu mah teu kudu. Oh, teu kudu. Oh, nya geus atuh. Ah, nya ya Mas. Siap. Ieu mas aku bikin Nya apa? nya nya sok ngobrol heula, ngobrol. Ah, geus teu kudu lah. Oh, geus teu kudu. Ieu mah kan Nya geus. Konten musik unggul, Heeh. ada wawancara gitu. Yang Oke. Thank you very much for everybody and then I hope sehat-sehat Geus, selalu ah. ya. Oke, dadah. Dah, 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 dah. Panas, panas, panas. Aing.